pada tanggal 27 bulan Rajab turunnya perintah melaksanakan sholat 50 waktu asalnya, didiskon dikurangi menjadi 5 waktu. Apa keuntungan daripada melaksanakan sholat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hafadha 'ala sholati kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man siapa orang hafadha yang betul-betul menjaga, memelihara dengan baik, memperhatikan dengan baik, diperhatikan. Memperhatikan apa? Ala sholati, kepada sholat. Dia perhatikan syarat sahnya sholat. Dia perhatikan betul-betul rukun-rukun sholat. Jadi di dalam sholat itu ada syarat sahnya, ada rukunnya, dia laksanakan, dan dia meninggalkan yang membatalkan kepada sholat, ya. Betul-betul, lalu disertai dengan hadirnya hati di dalam sholat. Jadi di mana orang babacana sholat teh lain ukur letahna wungkul, hatekna kudu ngilu maca gitu. Lamun letahna wungkul ngaranna ngalinur. Ngalinur. Urang keur ngalinur. Pureum ngalinur. Cik neng pangjengkeun cik kopi tapi keur ngalinur. Di guguma aku pamajikan. Si akang keur ngalinur. Nah, ya ulah jadi kade sholat teh ulah ngalinur. Di mana urang babacaan teu jeung hate keur ngalinur teh. Piraku ka Allah ngalinur. Ka jelema wae urang ngomong kudu jeung hate. Komo ieu ka Gusti. Di mana urang sholat teh eta teh keur munajat, keur dialog ka pangeran. Urang keur ngobrol jeung pangeran, keur dialog ka Gusti Allah. Maka kudu jeung hate. Ya, ulah letah wungkul. Ke beda, aya hasilna, aya buahna. Di mana urang salatna jeung hate, lain ukur letahna wungkul benten ke teh. Sabada salat jeung meme salat beda pasti. Akan berubah pikirannya, tujuannya, sikapnya, akhlaknya, keinginannya itu berubah. Jadi sholat itu mendidik hati kita supaya tambah baik dengan melaksanakan sholat gitu. Nah di mana ayeuna ukur letahna wungkul nya kitu we geus sholat teh kalakuan teh anu memeh sholat teh we kitu we geus sholat teh angar teu buahan ibaratna teh teu buahan sok urang melak pare teu buahan rugi teu rugi ayeuna salat teu buahan naudzubillah-nya. Nah, sing buahan salat urang teh kumaha supaya buahan salatna. Nah jadi kudu dielmuan salatna kedang ngangge ilmu nangke nanti buahnya apa minimal 3 keuntungan daripada salat yang dijelaskan oleh Rasulullah. Banyak keuntungan salat itu, keistimewaan salat itu banyak ya. Ini minimal 3 Rasul menjelaskan. Kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Orang kalau sholatnya betul ya, disertai dengan khusyuk, dengan hadir hati, betul-betul sembayangnya, tawadhu sembayangnya ya. Kalau kita sedang sembahyang itu jangan merasa diri kita mulia ya. Harus merasa diri kita hina. Urang keur sujud Gusti rumaos abdi jalmi babolokot. Itu kudu boga rasa hina keur salat teh. Tong boga rasa diri urang mulia, kudu tawadhu, kudu rendah hati keur salat teh. Lain gumede, lain bangga, lain adigung, lain ieu aing keur salat teh. Sing tawadhu.
Nah, orang yang menjaga sholatnya, memelihara dengan baik akan sholatnya, maka sholat tersebut menjadi penerangnya ketika ada di alam kubur dan di alam mahsyar. Jadi di kubur itu nanti orang tuh macam-macam. Ada yang yaitu dapat kuburan tersebut gelap poek. Oh kurang tepangi jeung caang rek kumaha? Ripuh tuh. Mun urang lamun tepangi jeung caang rek kumaha cik sok? Hah? Rek kacai poek, kumaha kacaina ge? Tu para ruguh nya hese wah ripuh we pokona mah. Hadina ripuh. Bakal panggih jeung karipuh kasusah kabingung nalika poek. Udah mau bisa ka dieu lamun teu barareun tah mah. Oh, di imahna pareureum. Hah? Nepi moal ka dieu? Peureum di bumi. Dugi moal ka dieu? Moal. Nu mawa motor peureum. Dugi moal? Nu nyandak mobil peureum. Dugi moal? Moal. Ku sabab beunta caang katingali dugi. Tah kitu ge engke di alam kubur. Lamun urang salatna bener, cararaang di alam kubur. Lalega di alam kubur. Urang beunta lalega katingali. Coba poek. Jadi hareurut itu ka mana kali kate kudu ka mana ada sieun salah. Ya. Tungtungna panggih jeung lombang ditincak digebrus cilaka. Kitu deui engke di alam kubur. Ya, di mana-mana eta jalma apabila orang tersebut menjaga salatnya, memelihara salatnya, betul melaksanakan salatnya, maka menjadi terang di alam kuburnya. Cararaang lalega barungah doh gitu kayak di alam kubur deh. Jaga sembahyangnya yang benar ya. Geus karolot diajar sing benar salatna, geus tereh balik ya. Geus kudu ngomean tah salat. Omean sholat ya, di mana jelma sholatna bener pasti kalakuanna bener pasti asal bener sholatna. Da urang kalakuan teu bener teh calatna can bener, sholatna can bener, kalakuan urang can bener teh gara-gara sholatna can. Nah, madak kuayana kudu ilmuan, kade kudu perhatikeun syarat sah sholatna, perhatikeun rukun-rukun sholatna ya. Perhatikan pabatalan salatna kade bisi urang ngalakonan salah sawios pabatalan salat batak sing arapal supaya hafal berapa yang membatalkan salat, berapa rukun salat, berapa syarat sah salat harus hafal, wajib itu kita harus hafal. Ulah ngobrol we tiba heula tapi ka kiwari teh teu kaburu ngapalkeun. Nih ngapalkeun ayeuna mah syarat sah salat apalkeun buka sapinah nya aya dina sapinah yuk apalkeun daripada ngobrol teu para ruguh mending ngapalkeun nya ngapalkeun syarat sah salat, rukun salat, pabatalan salat, syarat sah wudu, fardu wudu, pabatalan wudu sing arapa sararea ya. Nah, yang pertama salat tersebut menjadi penerang nah di alam kubur, artinya bagaimana dia akan ya di alam kuburnya terang, lalega akan ya di alam kuburnya itu luas, hatinya lapang, tenang, nikmat ya nikmat. Ujung-ujung di alam kubur poek teh ayeuna we di dunia poek rek kumaha sih sok bisa digawe lamun poek bisa macul rek poek rek moal rek bisa naon dari poek mah teu bisa naon terus teu sok emutan ku urang coba dipikir oleh kita di dunia saja kalau gelap waduh aliran weh lah gitu ripuh ya teh kumaha rek kacai kumaha ripuh mesin-mesin ge kudu caang da teh leres di dunia wae urang butuh cangkomo ke di alam kubur. Di dunia saja kita membutuhkan penerang apalagi nanti di alam kubur. Nah di antaranya ya amalan-amalan yang akan menjadi penerang di alam kubur adalah sholat. Sholat itu akan menjadi penerang kita di alam kubur, artinya akan menjadi kebahagiaan kita. Coba urang ku berkahna caang bisa lempangna bener nepi ka tujuan terus sok lamun para roek
poek pisan. Tuluy urang Lumpang reka mana reka Bandung tapi poek jalanna nepi moal tikus ruk paling ge. Terus tapi dengan terang itu kita sampai kepada tujuan. Itulah gambarannya nanti di alam kubur. Gitu tah ti ayeuna sok omehan salat. Sabab salat marek dibawa ka kubur. Ya mah di omehan teh imah we deui mikiran teh. Imah marek ditinggalkeun. Rek dibawa moal imah. Ditinggalkeun sadajan alus ge gedong tinggalkeun moal dibawa. Mobil rusak di omehan lain ulah di omehan kudu di omehan ya kudu di omehan kada mangpaat hartina ya imah kudu di omehan kada mang ngan maksudna ulah eta wungkul tah nu kudu di omehan mah ibadah urang eta mah bakal dibawa ku urang teh ka kubur bawa ke akhirat mobil mah moal dibawa sanajan mahal mobil moal dicana ka kubur moal dikubur deui da teu mangpaat. Tah nurek dibawa ku urang teh salat. Nurek ditanya ku pangeran ke di akhirat teh salat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Amal baik yang paling pertama diperiksa seorang hamba adalah urusan salat. Sah teu salatna? Geus sah khusyuk teu? Tah ditanya ke di akhirat teh. Geus siap can ngajawabna. Ti ayeuna omean salatna. Beda ke hate urang, cararaang. Di mana caraang hatena? Lalega hatena. Di mana lalega? Laleungitan ka susahna. Tah sararusah teh gara-gara poek tah hatena. Poek hatena gara-gara salatna can bener. Sok geura ajaran salatna bener waduh hirup teh tenang. Yang harupan segala rupa teh tenang hirup teh ya berkah salatna bener. Caraang hatena. Di mana caraang hate lalega. Meskipun kita tidak punya apa-apa tapi kalau hatinya terang, lapang, hati itu tenang, nikmat, bisa menikmati, mensyukuri akan nikmat Allah. Ya, kenapa? Karena terang hatinya. Nah, itu yang pertama, sholat itu akan menjadi penerang orang tersebut yang melaksanakan sholat di alam kuburnya dan di mahsyarnya. Waduh, di mahsyar, aduh, teu kabayang ya. Siga kumaha ke di alam mahsyar. Artinya di mahsyar itu tempat dikumpulkan semua makhluk, jin, manusia, setan, binatang kabeh di dinya kumpul. Ngagunuk di dinya. Ngagunukna jelema di alam mahsyar lilit ibarat ngagunukna beas dina jero karung. Eta beas dina jero karung. Non hiji siki beas nu dihanap tapi ka nu luhurna kira-kira numpukna sabaraha tumpukan dah. Waduh, teu kabayang. Dapat tumpukna ke jelema di alam mahsyar teh kitu. Nah, kayak di alam mahsyar teh aya nu caang, aya nu poek. Ada yang terang, ada yang gelap. Nah, orang yang betul-betul melaksanakan sholat di dunianya, dia terang nantinya. Tidak kegelapan. Nah, tidak kegelapan. Ayeuna urang kan alhamdulillah caang panon poe. Alhamdulillah. Coba lamun poek we teu caang panon poe riweuh. Geus mah poek tuluy aliran kumaha riweuh teu? Riweuh rek kumaha tuh. Rek digawe teu bisa. Teu bisa naon atuh. Nah, itu. Coba kita pikirkan ya untuk masa depan kita akhirat. Nah, ini salat terutama. Wa burhanan dan sholat ini menjadi pembela kita yang melaksanakannya. Ketika ada malaikat akan menyiksa datang sholat menjadi penghalangnya. Datang sholat membela kita. Oh gitu, kita jadi saksi. Datang malaikat karena suku orang, iya suku sok dipake nangtung dina sholat, ngomong tak suku. Datang malaikat rek nyiksa orang, mamas sekarang, iya ngomong. Sholat teh naon kita sujud sok dipakai sujud mastakana. Oh dibelaan ku sholat. Sholat menjadi pembela kita dari azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Dibelaan tukhasimu wa tuhajiju anhu. Ya, dibelaan ku sholatna. Wa najatan dan jadi menjadi penyelamat dari azab Allah.
yaumal qiyamati pada hari kiamat disalamatkeun tina azab Allah, tina siksa Allah. Jelema nu bener salatna matak omean ti ayeuna salatna nya hari HP di omean wae, ruksak HP omean, TV ruksak omean, hayang salat ruksak diantep. Tah ulah kitu sok di ayeuna dibenerkeun di omean gitu, datang kanu ngarti ka ustad, ustad rek nyorogeun bab salat kumaha gerak salat nu bener gitu. Pandina salat teh aya gerak salat, aya gerak luar salat. Kade urang ulahna ngalakonan gerak luar salat bisa jadi batal ke salatna ya. Kudu apal mana gerakan salat, mana lain gerakan salat, kudu apal ya, harus hafal, kita harus tahu mana gerakan salat, mana yang bukan gerakan salat. Kadang-kadang terjadi dia bergerak bukan pada gerakan salat, akhirnya bisa terjadi melakukan yang membatalkan salat. Maka ti ayeuna sok omehan ti ayeuna ya, sarumping ka ajengan ka ustad sok nyorogeun itunya praktek salat teh kumaha, babacaana kumaha nya. Kan ada bacaan salat tuh ada yang sunat dan ada yang wajib. Yang wajib seperti Fatihah, harus benar Fatihahnya. Seperti tahiyat ya, seperti salam, seperti takbiratul ihram, mengucapkan Allahu Akbar itu harus benar. Ya, setiap satu rukun itu ada syaratnya. Setiap satu rukun ada, rukun sholat ada 17. Tiap satu rukun itu ada syaratnya. Contoh mengucapkan takbiratul itu ada syaratnya. Kalau tidak memenuhi syarat tidak sah membaca takbiratul ihramnya. Tidak sah takbiratul ihramnya, tidak sah sholatnya. Tidak sah sholatnya berarti tidak sholat seumur hidupnya. Ini bahayanya orang yang nggak mau ngaji seperti itu. Si gawe nu keur salat padahal bobodohan salat. Salatna bobodohan. Ayeuna we urang digawe bobodohan digaji moal. Oh. Da bobodohan atuh, ya. Bobodohan. Melakna bobodohan, moal digaji. Tuangeun bobodohan, raos teu? Aya buah-buahan dina plastik, raos teu? Nya teu raos, wareg moal. Wah teu mangpaat, da bobo. Kade urang salat bisi bobodohan. Nah, itu teh ngeunah kieu salat teh bobodohan beureun. Karek sasolatan teu salatna. So kontrol ku ilmu, kontrol ku sapina, so kontrol kumaha ceuk sapina. Wah lulus ceuk sapina, taekeun deui ceuk bidayah. Khusyuk teu salatna. Oh bener geus sah salatna, babacana bener, hatena bener teu. Keur ka mana tah? Allahu Akbar teh. Maca bismillah teh keur ka mana hatena? Keur ulin? Keur ka pasar? Keur ka mall? Keur ka sawah? Keur ka kebon? Gitu. Oh kontrol ke urang. Kartos. Beda kayak di mana salatna bener mah masyaallah. Geus di mana jelema salatna bener jadi jelema pikareseubeun pangeran. Moal jadi jelema pikareseubeun pangeran. Tah urang di mana urang masih kena pikareseubeun pangeran, salatna can bener. Omehan ti ayeuna. Kartos. Insyaallah. Wa najatan, dan menjadi penyelamat yaumal qiyamati pada hari kiamat. Salamet jelema nu bener salatna. Pasti bener kalakuanna. Moal wani ngabadu, moal wani ngagogoreng batur, moal wani ngahina batur, moal wani naon ngahina batur moal. Jadi bener ya, nu diomongkeun bener, nu tinggali bener, kabeh jadi balaleungeun. Gara-gara salatna ben tuh gitu jibeh salat mah. Ya, jibeh. Hiji bener kabeh jadi bener. Berkah salatna bener. Wa man lam yuhafid 'alaiha, siapa orang yang tidak memperhatikan dengan baik kepada itu salat, ala adaiha, atas melaksanakannya itu salat, tidak memperhatikan dengan baik, saya tahu bakal salah salat we teuing syarat rukunna teu apa, rukunna teu apa, syaratna teu apa, nu penting mah Allahu Akbar we teu apa batalan salat. Nah hati-hati ya, hati-hati ya. Jangan cukup hanya kita sembahyang saja tidak memperhatikan sahnya sembahyang. Perhatikan sembahyang itu ada syaratnya. Perhatikan sembahyang itu ada rukunnya. Perhatikan sembahyang itu ada yang membatalkannya, harus tahu. Wa man lam ya'rifi syarr yaqafi. Orang yang tidak tahu kepada
yang membatalkan sholat bisa terjadi dia melakukan yang membatalkan sholat tanpa dia sadar, ya dia sedang melakukan yang membatalkan sholat karena tidak didasari dengan ilmu bab sholat. Nah ini, wa man lam yuhafidz 'alaiha, siapa orang yang tidak memperhatikan, menjaga, memelihara kepada sholatnya, gimana? Lam takun lahu nuron. Nah, ketika dia melakukan sholat tidak sesuai dengan aturan sholat, maka sholatnya tidak menjadi penerang. Poek we di alam kubur teh moal caang hatena ngarepoek hatena teh caang sabab naon teu cumpon kana ngalaksanakeun syarat sah sholat. Banyak orang yang rajin sholat tapi dia tidak tahu syarat dan rukun sholat. Jok ayeuna kontrol sa RT sabaraha urang nu apa syarat sah sholat, sa RT sabaraha urang nu apa syarat sah sholat, rukun sholat, babatan sholat sabaraha urang duka teuing duka aya kan teu leres teu kan sudah kurang perhatian ya maka kan ngobrol we sapopoe sapabeureud teh padahal loba ya anu kudu urang apal teh tah syarat sah sholat wajib urang apal, rukun sholat wajib urang apal, kudu nyaho, harus tahu. Yang membatalkan sholat kita harus tahu. Kenapa? Supaya kita tidak melakukan yang membatalkan sholat. Ya kalau ngobrol we haben ya padahal loba keneh tah. Tugas di Allah nu kudu urang apal. Ya menonton TV we. Geus aki-aki geus nini-nini teh. Geus tere dijemput ku balakal maut deh. Kita areling keneh wae. Lain buru-buru sadar ya. Oh kaina mah diajar bab salatna diajarnya sok sumping gue ka ustad di lembur masing-masing saat lah ya yang bener wuduna kumaha si kontrol guru abdi geus bener acan gitu kan gitu. Syarat sah salat teh kudu bersih tina hadas jeung najis. Ustad ya abdi cik aing ngisang nu bener teh kumaha, ngaleungitkeun hadas teh bener kumaha, ngicalkeun ngaleungitkeun najis nu bener teh kumaha, kitu kudu apal kudu bener pokona mah. Urang we di dunia gawe kudu bener hayang digaji. Cok gawe teu bener digaji moal. Oh, kudu bener. Tanpa ilmu mah moal bener. Matak ngaji mah penting pisan. Nyiar ilmu mah penting pisan. Sebab tanpa ilmu tidak ada yang namanya benar melaksanakan ibadah. Moal panggih jeung bener. Kalakuanna jadi teu bener, salatna teu bener gara-gara teu ngaji. Tidak disertai dengan ilmu. Bahaya. Jadi ibadah lagi bobodohan ibadah, sholat bobodohan, kege buruhna buruh bobodohan, dan maneh mah sholatna bobodohan, ya buruh lagi bobodohan, naudzubillah min, itu. Lam takun lahu nuran, maka tidak ada itu sholat menjadi cahaya untuknya, wala burhanan, dan tidak menjadi pembelaan untuknya, wala najatan, dan tidak menjadi keselamatan untuknya. Bahkan wakana yaumal qiyamah, orang tersebut nanti di hari kiamatnya dikumpulkan ma'a Fir'aun, satu gerbong dengan Fir'aun. Siapa lagi? Wa Qarun, satu gerbong dengan Qarun. Wa Haman, satu gerbong dengan Haman. Ini orang-orang kafir, orang-orang kafir yang berkelas. Hadikna kacida pisan nu gorengna patutna ya. Fir'aun, Qarun, Haman, wa Ubay bin Khalafin, dan dengan Ubay bin Khalaf. Kayak di akhiratna ngahiji jeung maranehna. Ai Fir'aun di sawarga neraka. Tah digahiji jeung Fir'aun kadieu. Qarun jeung Qarun, jelema nu teu bener salatna. Eta nu sok salat. Tapi teu merhatikeun kana rukun jeung syarat-syarat. Dikhawatirkan nanti di akhiratnya seperti itu. Bagaimana kalau orang meninggalkan salat leuwih ti kitu gitu. Ya mah karek jelema anu teu orang yang kurang perhatian terhadap sholat, dia tidak memperhatikan syaratnya, rukunnya, yang membatalkannya, khusyuknya, dia tidak peduli dengan itu. Rajin sholat, rajin, tapi tidak peduli dia, tidak memperhatikan syarat rukun sholat, yang membatalkan sholat, khusyuk sholat. Nah itu seperti itu nasibnya nanti di akhirat. Bagaimana kalau orang tersebut meninggalkan sholat dengan sengaja dan dia tidak bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Naudzubillah min. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri taufik hidayah kepada kita semua untuk bisa melaksanakan sholat dengan sempurna, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab.